Tanu kadua anu teu meunang di mana imahna nya eta. Wanita yang sulit bersyukur sok ngabanding-banding salaki jeung suami orang lain. Pas salaki batur mamang melikeun kongkorong bae sakali. Bapak salaki batur mah imahna geus dilotengkeun. Pas salaki batur mah geus ganti mobil. Bapak salaki batur mah ajak jalan ke luar negeri. Pas salaki batur mah. Tapi aneh mun aya salaki batur kawin deui kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu wantu nyarios, tuh bapak salaki batur mah kawin deui. Mangnya ari bapaknya ngeunaheun. Paling ngecek bapak teh sebenarnya mah tapi ya terpaksa lah. Atawa lamun aya salaki batur maot, kunaon tara dibandingkeun. Aya ibu nu bantu nyarios ka caroge, tuh bapak salaki batur mah maot. Mangnya bapak mah hirup keneh na ari sia. Ya, ulah ngabanding-banding jelema mah silih sangka wungkul. Si A nyangka B, B nyangka C, C nyangka D jeung saterusna. Hese. Dari silih sangka mah Kang Ibing boga babaturan di Bandung ngorak keneh. Paling kolot ge umurna 45 tahun, tapi beungharna Pak. Masya Allah, tanah ratusan hektar teh lain bohong. Pabrikna we di Jawa Barat aya sampai ke Sumatera, Lampung, Padang, Palembang, Medan. Beunghar mobil anyar ngajajar, villa di ditu di dieu. Lamun gering diop namuna luar negeri. Jepang, Australia. Matak pasapangi Kang Ibing nanyakeun, "Ngeunah sia mah jadi jelema beunghar euy gering ka Jepang?" Apa jawabnya? "Alah Kang Ibing, saya mah di Jepang di rumah sakit. Tingali ku dokter. Saya mah ngarokok geus dilarang. Kopi geus teu meunang. Uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang. Anu haseum teu meunang, anu pahit dilarang, anu amis dikurangan. Ngahulang nah keurnaon loba duit segala teu meunang. Mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang, kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jojodog, taraje hakan kabeh. Heuh taraje teh ibu. Jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna. Urang mah 4 sehat 5 seubeuh. Coba nu beunghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anjing da loba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh angon kacang deui. Nanti malam masih ada angon kacang juga. Isukna saatkeun nepi ka hideung angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakarnya terus. Jelema beunghar mah eta bubuahan ge meni lengkep geuning aya apel, aya anggur, pan urang mah limus digorogot. Jeding-jeding kana bibir. Ye. Allah mah maha adil. Mata kurang kudu bersyukur ge. Ulah boro-boro rezeki eta panyakit teh geus meunang ngatur. Jelema beunghar loba duit, percaya henteu panyakitna nangtang duit, jantung, liver, kanker, sakali ka dokter ratusan ribu, jutaan. Jelema leutik, penghasilan seeutik, eta panyakitna irit, bisul, raromeheun. Paling berat hapur. Aya di dieu nu geus ngajual imah gara-gara raromeheun. Ka dokter ge tara, rek naon ka era-era. Sok ibu lamun ka dokter ditaros ku dokter kumaha nemalan. Sakit apa Bu? Ini merarome. Naon raromeheun bahasa Indonesiana? Paling ngecek dokter, oh merarome mah gampang, menggusruk. Nanti juga menyager. Oh, naon kemana di mana aya kiai ngebahas raromeheun? Taena penyakit hapur. Penyakit hapur pan ubarna ge gampang digosok ge kulaja cager. Henteu cager antep sina belang. Paling eta tangan nu nanya, "Pantes lami janten meong tutul leus." Urang teh sieun-sieun teuing. Ya, Allah yang maha mengatur rezeki. Rezeki mah ulah sieun Bu, ulah sieun rezeki mah. Masya Allah, Kang Ibing mah ngahuleng. Lamun ningali di Sumedang ka Bandung jam 10 peuting, eta nu dagang abi di rodaan disuruh lempang ka Bandung sabaraha puluh leunyeur sih centang tupayu kabeh. Sok tingali nu dagang coet. Ibu itu rumah tangga na meseran coet 2 poe sakali dah henteu. Tapi tukang coet anakna ngirup. Bari jeung coetna paling di tukang 2 dihareup 2. Da moal 5 juta hijina coet. Encar dagang taraje sok digigiwing. Malah simkuring mah di daerah Bandung, simkuring aya babaturan simkuring, hirupna dapat ngajualan tai doma. Nya ti unggal kanang dikerukan, dicanakan sakarung 2 karung, terus dikana kol buntungkeun, ditarik ka Lembang dipake pupuk engko saminggu 2 kali, 3 kali.
eta tina gara-gara tai domba wungkul pan jadi beunghar Bu, pan terkena juragan waduk. Aya juragan waduk tengah tungtung. Ya makanya lamun orang hayang bersyukur mah hirupkeun teu lebak kasieun. Geuning ieu bisa susurian mun aya wartawan luar negeri mau percaya mah nya nu maneh teh babara katakan kieu da lamun isuk aya pengumuman resmi ibing beas geus 500.000 sakilo teu kudu sieun asal tukang beca we sakali narik 2 miliar ngan jauh ti Medan ke Bogor. Ti Bogor ke Medan balik ti Medan teh ceker tinggal sajengka. Tukang becana teh nyamun samaruk Medan deket ca 2 miliar iya cenah mangkaning ngawalo mari. Karek samut Karawang ge pae tuh sok urang gerangan engke euih tina pangaosan ieu ngarareunteung ningali beungeut sorangan dina kaca timbul syukur nuhun Gusti rarai abdi teh sakieu endahna ieu soca disimpen duanana di dieu pas pisan daek ibu diberi gaji 100 juta sapoe tapi panon dina curug. Memang nu maningan kana lian kunci tapi nyonya samal ribu lain lewat nya dagang ibing mambung tah gaji mana ibing 1 miliar semenit tapi liang irung ngarep palukur daek kumaha rek nyingsing misalnya lamun hujan ngaberekbek kudu nyeun kenteng dina tarang lieu.